Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa la hawla wa la quwwata illa billah amma ba'du fa usini wa iyyakum bi taqwallah wa ta'atihi la'allakum tuflihun. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa naqulu rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Ya fatahu ya alim, ya fatahu ya alim, ya fatahu ya alim, wa saddid lisani wa ahli qalbi. Allahumma alhimna ilmana qawbiya maraka wa nawahiya ka warizukna fahmana alamu bika ikuna najika ya rahmar rahimin. Allahumma nasolka fahman nabiyyin wa hifdal mursalin alhamal malaikatil muqarribin. Allahumma akrimna bin nuril fahmi wa ahrijna min dhulmatil wahmi wa abtahlana babaramati wa sulaini. Allahumma nawwir qulubana bi nuri hidayatika kama nawwarta qalbana bi nuri samsika abadan abada bi rahmatika ya arhamar rahimin wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin. Alhamdulillah para sepuh para ulama sadayana ngalajengkeun kajian fikih kitab Bahtakrim Fathul Qorib istilahna. Perkenaan sarang bab tuangannya ini cocok sarang rasa kurang. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi ahkamil at'imah al halalal minha wa ghairiha. Faslun ari eta hiji pasal fi ahkamil at'imati bari tetep pasal bade mertelakeun pirang-pirang hukum tuangan al halali anu halal minha tina at'imah tuangin wa ghairiha sareng liana halal maksana nu haram selain halal mah kan aya anu namina teh aya makruh aya haram wa kullu hayawanin sareng ari setiap hewan istatobat anu nganggap sae hukana hewan saha al-arobu orang Arab alladina anuhum ari al-arobu teta ahlu sarwah wa khosob wa tiba salimah wa rokohiyah orang Arab mempunyai gitu, budaya anu luhur gitu. Tidak semua orang Arab janten patokan penilaian halal haram baik. Bahwa mangka ari sesuatu anu ku orang Arab dianggap raos enak Arab anu orang kota eta halalun halal. Ilama kecuali perkara ai hayawanun tegas nama pirang-pirang hewan waroda anu paranto sumping naon asyaru syariat Quran hadis bitahrimihi ku haramna eta hewan pokona manu dianggap saya enak gitu, rawas ku orang Arab anu berbudaya barijeng teu aya dalil Quran anu ngaharamkeun ta eta teh tuangan tersebut tuangan anu halal. Palayar hiu mangka teu kembali pihi dina ieu hewan anu emang dina Quran hadisna diharamkeun li istitobatihim kana nganggap saena orang Arab lahu kana eta hewan sok sanawas saurang orang Arab teh ieu teh nikmat rawas tapi dina Quran hadis tos diharamkeun teu kenging mata dina palihan ieu mah nya madzhab Imam Asy-Syafi'i mah lebih luas makanan teh. Benten sareng Imam Abu Hanifah itu. Imam Abu Hanifah mah pokona mah anu dihalalkeun dina Quran eta halal. Sehingga lamun teu dihalalkeun dina Quran janten haram gitu. Mata aranjeunna mah ngahukuman sapertos cumi-cumi. Sapertos nu kararitu da emang dina Quranna teu aya gitu. Dina ieu anu mina teh kijing gitu.
Orang banyak selamat dan diharamkan dina Quran, itu halal. Ari aranje nama selamat dan dihalalkan dina Quran haram. Nah, orang dah emang mayoritas tak ianya. Mayoritas di orang mah syafi'inya. Wa kullu hayawanin jeung ari saban-saban hewan, setiap hewan istatobat anu nganggap sae, nganggap rawas, nganggap enaku karena eta hewan saal arobu arob. Aya tegasna mah istatobat tuh istahbasat. Ieu mah catatanna blog-blogan. Kitab nu sok biasa dianggo di bumi kan tuh. Istahsabat anu nganggap awon jiji hu kana eta hewan saal arobu orang Arab ari lapad istahsabat dina khobat khobisahnya khobasa Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wa khobais eta ayat tegas nama adu ngetang-ngetang orang Arab hu kana eta hewan khobisan kana anu awan anu jiji bahwa mangka ari hewan-hewan anu dianggap jiji ku orang Arab eta haramun haram hukumna ilama kecuali perkara waroda anu paranta sumping dalil naun asyar'u Quran hadis bi ibahatihi ku kengingna nuang eta hewan tak ari sesuatu anu dianggap jiji, dianggap terawas ku orang Arab, gitu. Eta teh haram, gitu. Kecuali emang dina Quran hadis, sok sanaos ku orang Arab dianggap awon, dianggap teenak, tapi dina Quran hadis dihalalkeun, eta mah halal, gitu. Sapertos dobreanya. Dobre emang khusus Kanjeng Rasul mah teu nuang, gitu. Alimeun, gitu. Pas ditaros ku sahabat emang haram kanjeng Rasul teu haram sok teh da kaula mah teu biasa bang nan di lembur kaula mah itu makan dog teh semacam sapertos reptil gitu nya tapi sanes reptil di padang pasir bentukna mah jiga homo jidana jiga bayawak tapi sanes bayawak da bayawak mah dua alam wa yahrumu sareng haram minasibai tina hewan anu sok ngarekeb buas hewan buas ma tegas nama hewan lahu ngata tetep pikir ma hewan nabun ayah sihung ayah sinun tegas nama sihung hewan-hewan anu sok ngarekeb anu ayah sihungan gitu. Anu mana sihung tersebut merupakan penunjang kehidupan gitu namun tegaduh sihung eta langsung we, mengalami gitu hirupna teh eta hewan teh koyun anu kuat ieu sihung yu anu diperhitungkeun bihi naon bihi eta sihung alal hayawani ka hewan masana anu tadi teh nya sihung eta teh dianggo berburu dianggo penunjang hidup ka asadin sapertos macan wana marin sareng maung eta nu kalah itu di urang mah terus ucingnya ucing emang sanes benar tang najis tapi kan bertaring sesuatu nu bertaring wayah rumu sareng haram minatu yuri tina pirang-pirang burung naon mah perkara burung lahu nu tetep pikeun burung teh mikhlabun aya mikhlab naon mina teh kukuna teh rangguas sih ari mihlab eta bi kasril mimi kalawan kasroh mim wa patilami sareng patah lam mihlab dokrun tegas nama kuku koyun anu kuat jadi si kuku eta teh nu nambe eta nya sami sareng sihung fungsina teh penunjang hidup yujrihu anu tiasa melukai ieu burung bihi ku eta cakar kasokrin sapertos raja wali heulang baji wa bajin sareng naon namina teh nya burung hantu gitu nu aya ya wasahin sareng sahin elang raja wali elang nu karari teh we
Tah upami burung nu teu sapertos kitu mah janten halal. Nu sok biasa ku urang dituang. Japati ti kukur. Naon anis. Murei eta nya. Atahna ge tos mahal. Kumaha sakna? Wayahilu sarang halal lil muttori kusabab daurat wahwa ari muttor etaman jalmi khofa anu menghaper anu sieun ala nafsi kana jiwana alhilaka kana cilaka min adamil akli kusabab teu tuang. Bil muhom masoti jantan kia sesuatu anu tuangan ya, tuangan anu diharamkan ku agami gitu. Halal karena haram teh ya, diharamkan ku agami gitu. Boleh dimakan gitu. Ku jalmi anu mutor anu kakeunaan madarat anu mana mun teu tuang pasti mawat atanapi mun teu tuang panyawatna bakal tambih-tambih parah gitu. Mautan naha sieun kusana kana maut au maridon atanapi janten panyakit muhawafan anu sangat dipikarempar au jiadata marodin atanapi tambih-tambih teu damal jadi terangkeun ya au win kitoi rifatin walam yajid mayakuluhu halalan au in kitoi rifatin atanapi sieun katinggaleun rombongan. Contoh aya jalmi gitu di tengah perjalanan seepeun bekal gitu. Seepeun bekal aya oge menakan bangke gitu. Kan bangke mah nona mina teh haram tah teu sawios kitu kanggo anjeunna mah da emang teu menakan deui kecuali bangke-bangkena atanapi gitu anjeunna teh lamun teu engal-engal tuang bakal katinggaleun rombongan. Kan zaman kapungkur mah upami rombongan dagang teh di Mekah contohnya bade kayaman eta teh ngabring-bring gitu lamun ka kantun lah atos tersesat ka ditana jadi nya biasa kematian gitu. Tah ieu mah upami teh teu engal-engal tuang aya sih tuangeun gitu kan rada tebih kana lamun ngantosan pasti ka kantun gitu ku rombongan. Tah aya ge nu haram teu sawios eta di bios ge. Naon aya kula yang nuang si jalmi nu tadi teh nya. Teu aya deui tuangeun. Minal mayyitatil muharramati nyaeta tuang kana bangke anu diharamkeun. Alaihi ka si jalma. Ma tegasna mah perkara aya syai'an tegasna mah perkara ya sudu anu tiasa nalian bihi ku eta mah romkohu kana ruhna masana eta janten tuang kana barang haram anu darurat teh ya, gitu. Seukuran gitu mempertahankan nyawa gitu sok seringnya diterangkeun di dieu contoh urang teh di tempat anu hara-haraeun gitu da anu disebat leuweung ku orang Arab mah aya di urang mah kan disebat leuweung teh sapertos leuweung di urang biasa. Ari upami teamanya disebat leuweung ku orang Arab mah padang pasir eh. Ari di urang mah leuweung teh nya aya beubeutian naonnya biasa ya. Tah. Naon disebut teh? Moal waka tekenging nuang bangke masih kena aya beubeutian pupucukan gitu. Ari di leuweung Arab mah itu padang pasir bari jeung nya. Kumaha upami nu kantos ka ditu mah perjalanan ti Mekah ka Madinah atawa ti Madinah ka Mekah. Wah saja jalan deh teh batu jeng batu eh cadar jeng mana teh pasir itu teu aya nanaon ya. Kecuali emang menyaketan ka kota ya mah teh aya tangkal-tangkal ya sahara da upami eta ge upami nya dina pesawat keneh bade landing ningal ka handap teh nah pasir geus ngeplak panjang tah nu disebat leuweung ku orang Arab mah kitu padang pasir padang sahara nu teu aya naon teu aya beubeutian teu aya pupucukan gitu
Aya ge mungkin bangke bang barijeng bangkena ge bangke maung atawa napi bangke naon nya nu kitu weh. Tah anjeunna di tempat sapertos kitu perjalanan tebih keneh heuk anjeunna lapar mun teu tuang bakal maot tah mangga tuang ngan saukuran gitu mempertahankan hidup mun teh mah daging bangkena teh daah ieu mah ku dua keureut ge jag-jag melanjutkan perjalanan ke tempat nu aya makanan halal gitu. Berarti dua keureut teh teu kenging langkung gitu. Ulah dugikeun ka kamerekaan gitu. Ikeun ka mabok, mabok bangke. Seueur teuing. Saya neuh saperyogina. Walana sareng eta tetep kanggo urang sadayana mayetatani aya dua bangke halalani anu halal. Tah kanggo urang umat Islam tidak semua bangke halal haram. Aya dua bangke anu nilaina teh halal gitu. Tapi bedanya karena tadi urang nuang bangke nuang tuangan anu haram kusabab daurat sanes berarti tuangan haram eta berubah jantan halal tetap we haram ngan haram anu kitu kadituna dibolehkeun moal jantan dosa tidak merubah jantan halal tong aya anggapan bahwa oh ieu mah jantan halal henteu malah kan dina sapalih pamurtadan teh ngahalalkeun barang anu haram gitu ngaharamkeun barang anu halal haram mah haram ngan dibolehkeun gitu kana jantan halal. Tah bangke yang halal hukumna ngan aya dua wa huma ari dua bangke nu halal eta asamaku ikan lauk wal jarodu sareng belalang simeut teh eta mah bangke lauk sareng bangke belalang mah simeut eta mah haram halal ya teu haram mun kada nya dina palihan simeut teu sagaya sagawaya simeut dituang aya simeut mah emang raos dituangna kana aya jaman kapungkur mah nu jual oh ada simeut cenah halal ya sagala ya, akhirnya beres tuang simeut baru gitu simeut teh kasih simeut naon teh nah jantan tidak semua simeut tidak semua belalang ternyata mah sok sana sebangke nah oge halal walana dimani halalani jeng oge kanggo orang Islam aya dua darah anu halal kan darah teh najis haram tapi aya dua darah anu halal dimakan wa huma ari dua darah anu halal teh eta al kabidu hati wato halu jeng limpa kali limpa eta teh darah saleresna mah hati teh darahnya darah-darah ngan dihalalkeun tah selain eta mah selain hati dan kali limpa gitu nu emang terbuat dari darah eta mah janten halal janten haram zaman kapungkur mah sok embut nya naon ieu ati atawa ati beuheung kana marus nya kapungkur masih aya keneh alhamdulillah ayeuna mah di pasar tos teu katingali ngicalan marus ya. Kan eta mah haram hukumna urang nu ningal ngical eta nah, wajib kan amar ma'ruf nahi munkar mungkin aya jalmi teh terangkeun tah kumaha upami darah anu emang kan upami urang kamari mencit mencit kurban otomatis kan si dagingna teh aya beureum-beureumna mah kitu aya darahan tah darah eta mah anu tersisa dari daging eta mah darah anu dihampura najisna teh dihampura dimaaf dibolehkan dalamun teh mah darah sisa anu masih aya dina daging bekas menyembelih di hukuman haram atau mal tiasa nuang daging ke urang da eta teh di daging anu kayak ingin mencit teh aya darahan kan kalau rasa walaupun gitu sakedik pisan gitu kan darah mah bade sakedik bade seueur nya najis teh ngan dina kasus eta mah kitu makuan anhu bahasa fikihna teh dimaaf gitu darah sapertos itu pakot uripa mangka teman-teman di kanyaho keun min kalamil musonifi dina dawuhan di musonifuna di dieu wa pima jeung dina naon-naon perkara sabako anu geus kalangku kesimpulanna anal hayawana sanyana pirang-pirang hewan eta ala salah sati aksamin
bagi tilu hewan teh ahaduha ari salah sahiji tina nu tilu teh maka hiji eta malayu kalu nah eta ma hewan layu kalu anu teu dituang pada bihatuhu mangka ari peupeuncitan hewan anu tara dituang wa mayitatuhu sareng bangkena eta hewan anu sok tara dituang eta salahun sami wae arang. Jadi hewan teh kabagi tilu nya. Aya hewan anu emang tara dituang di mana-mana dipencit tetep haram di komo deui lamun janten bangke. Ya contohna mah contoh gampilna mah eta teh arek samadeelan namina teh ucing nya. Kan ucing mah tara dituang. Ah urang pencit teh sok sanaos dipencit gitu. Komo bangkena di Tiongkok mah sapeu aya pasar utara itu teh lalain ka Bogor mah duka duanya duka teh nya penyebab corona teh di dia Allahu a'lam. Ternyata nu kahiji mah hewan anu tara dituang anu penciptanana haram bangkena komo jantan haram. Nu kadua sok sambil ngaleut wasani ari nu kaduana eta mah hewan yukalu nu sok biasa dituang eta mah palayahilu teu halal dituangna ila bitadkiati syariati kecuali ku mencit secara syariat hayam meri entau domba sapi nu sok biasa dituang eta mah teu biasa dituang kecuali dengan dipencit heula secara syariat. Wasalisu ari nu katiluna eta mah hewan tahilu nu halal naon mayitatuhu bangkena hewan anu dipencit bade teu dipencit halal eh kasamati sapertos ikan kan ikan masuk sana harus teu dipencit ge halal eh wal jaldi sareng simeut belalang paslun fil ahka api ahkam min udhiyah wallahu a'lam. Dina palihan ilmu syariat tuangkan dihalalkan diharamkan teh ayat 2 masa 2 teh 2 alasan kenapa diharamkan. Alasan pertama yang dan utama ta'budiyah, maksud ta'budiyah teh totalitas memasrahkan gitu apa yang diaturkan ku Allah bade aya manfaat bade teu aya manfaat urang nembongkeun jeung urang teh lemah diatur ku Allah mangga teh deui eta ta'budiyah nya. Sehingga Imam Malik mah kitu dina palihan gogog teh diharamkeunna teh kitu bukan karena nanaon karena dipiwara bae teh. Tah nu kaduana alasan dilarang teh aya emang madaratna gitu. Sok sanaos mungkin nya ketika dilungsurkeun ayat diharamkeun sesuatu teh teu acan aya penelitian bahwa eta teh naon madarat menurut ilmu kesehatan gitu. Ayeuna ge mungkin aya sesuatu nu emang naon istilahna teu acan kepenak kitu nah make diharamkeun gitu. Nah, mungkin beberapa tahun kemudian aya penelitian oh geuningan tah eta mah alasan elak kadua gitu. Tapi dah kekeh teu patos-patos Allah ngaharamkeun kecuali pasti aya madaratna gitu. Baik itu mah tadi teh atas terbukti secara ilmiah tapi teu acan. Sareng henteu teu acan. Matak dua teh alasanna mah. Ah pokona mah da abdi mah bade madarat bade teu madarat cek ilmu itu. Nu penting mah Allah ngalarang ah henteu ah gitu. Aya teh mah ta'budia murni we. Nan nembongkeun yen urang teh emang hamba Allah anu diatur ku Allah gitu. Yen syariat teh buatan Allah sanes buatan urang pamitia mah kan ari agama nu sanes mah dirobi-robi oh iya tidak sesuai zaman itu kering digetos nya ayeuna ge kan dina Islam aya aliran nu karana sekuler oh iya mah tidak relevan lagi dengan zaman itu poligami teh udah dihapus gitu.
karena nikah sesama teh urang eta nu cara itu. Maka tadi ketika mangkai dalam darurat dibolehkan untuk bertahan itu. Biasa itu poinnya tetap poinnya bahwa dalam darurat hukum bisa berubah gitu. Selama memang memungkinkan gitu. Kiasnya. Kias dina palihan hukum eta teh nya emang aya emang sesuatu anang elastis gitu. Ayeuna emang tidak bisa dirubah-rubah. Tidak bisa dirubah-rubah. Nu paling saklak mah nu tidak bisa berubah mah dina palihan tauhid. Bahwa orang menyembah Allah eta mah da teu tiasa darurat teu darurat tetep we gitu. Tadi napalihan hukum-hukum fikih mah ayah anu tiasa, ayah nanti, ayah nanti tiasa, ayah nanti. Seperti terus lohornya opat rokaat, terus orang syarat kosor terpenuhi tiasa jantan dua. Tapi tetiasa ah, dari mah orang jantan hiji lah, tetiasa ah, tosa gitu patokannya. Tak kangon nantoskan gitu, sesuatu yang tidak boleh dibolehkan karena darurat tahtama. Tetiasa jami sembarangan harus itu pas alu ahla dikri ingkung tunglah tak lama terus kan kamu terang ya hari itu ya mah nanti diboleh untuk tetiasa sembarangan tetiasa masing-masing membuat hukum gitu ya mah kata ayah ahli nanya kayak hari itu ayah ijma konsensus wallahu a'lam mana makanan yang tidak sekarang tidak bisa dibedakan antara halal dan halal. Kita makanan kayak coklat, tapi kan beli pakai minyak itu minyak. Babi, cuma cara kami meneliti hampir membuat bahwa semua itu halal. Karena diurapan, alhamdulillah, ayah lembaga anu emang punya otoritas nang terus kan jadi haram, jadi halal di makanan. Ya MUI itu ya bekerja sama dengan Badan POM. Nah, karena emang tos aya etanya orang berpegang kadinya, sehingga dina aturan kan tekenging makanan dijual belikan kecuali harus ada sertifikat dulu dari Badan POM teh. Umami kaum muslimnya harus ada sertifikat halal. Nah, tak orang berpegang kadinya, weh. Gitu. Komo upami emang disebarkan di pasar-pasar anu bebas. Ternyata mah emang kena aya halalan. Upami emang dina pasar swalayan anu emang khusus emang mah eta mah aya anu teu halalan gitu. Saperti swalayan-swalayan anu supermarket-supermarket khusus eta aya seratan ya. Makanan yang tidak halal gitu. Eta mah khusus kanggo namina teh turis-turis gitu. Di bandara-bandara eta mah dijual bebas gitu. Tapi keukeuh ngaho kan aya labelan. Tah ari bangsa di pasar-pasar urang mah komo mayoritas muslim sok sanawas kitu dibolehkeun di pasar tertentu. Di pasar urang ge janten kek janten kasus itu. Tah urang ninggal kadinya. Nya kanggo ieu pisan nya urang kedah aya sareana tos aya sertifikat halal. Komo da aya mah tos oleh ieu teh sertifikat halal nomor BPOM na sekian langsung urang ngecek di internet. Leres teh teh atana pinawan da. Kan kadang sok aya naon istilah pemalsuan gitu. Pemalsuan sertifikat halal gitu. Ari pas dicek tanya urang kedah eta. Kedah naon istilah teh upami hoyong apik-apik pisan mah nya diteliti sapros kitu. Tetia teh kek dan teu kedah urang nelitinya diteliti upami emang urang gaduh alat untuk meneliti tapi kan nu tadi teh atasnya dipercayakeun ka lembaga memang anjeunna gaduh otoritas untuk nangtoseun eta teh haram atawa teh halal. Allahu akbar. Sabar lain bagian tuang ya. Itu saya kan. Ya dia mulai terbiasa ya. Ngalici.
dina palihan sholat lihurmatil wati, sholat ngahurmat waktu. Sholat ngahurmat waktu teh khusus kanggo gitu. Jalmi anu fakidu tohurain, pasar pagi tohurain kia. Baik di perjalanan ataupun tidak di perjalanan. Ya. Untuk wudu cai teu aya. Jadi kanggo tayamum oge sami deui. Teu aya taneuh, teu aya debu. Ta eta mah menghormati waktu we. Urang salat teu wudu teu tayamum da emang teu aya alat kanggo wudu alat tayamum. Eta mah biasana kasus anu sering mah malah kantos kaalaman mah ketika naik pesawat barijeng pesawat teh nyaupami pesawat anu transit-transit teh lama biasa aya jama teh jama kosong dari dina palihan anu nyanu paling caket mah nya perjalanan di Jakarta ka Jeddah kata napi ka Madinah upami di Indonesia ka Arab mah non sarang peredaran matahari teh iya nya mengikuti sehingga kekehnya emang 8 jam 8 jam gitu perjalanan mah tapi lamun ninggal tina jamah di Indonesia gitu, angkatna teh tabuh 8 dugi ka Jeddah teh tabuh 1 siang ya. Karena perbedaan waktu teh 4 jam ya padahal mah sanes 1 sabaraha mah tos sonten lamun ninggal jam Indonesia mah tapi lamun ninggal jam di Saudi nya siang kene teh eta mah masih kene biasa jama gitu. Malah kapungkur nuju angkat di Bekasi teh tabuh 8 dugi ka ditu teh tabuh 2 eta mah masih kene biasa lohor atau di jama gitu sana walaupun emang sah jama engke di jama sama asal tapi ketika weekend di Saudi ke Indonesia eta mah berlawanan sareng peredaran matahari eta mah hari teh angkat di Jeddah teh tabuh 5-an asar biasa dugi ka dieu teh ka Bekasi tabuh 7-an tujuannya anjing 5 sore dugi ka dieu 7 lah otomatis maghrib isya subuh nuju di pesawat bade wudu wudu kumaha teh aya cai kanggo wudu bade tayamum karena jok nu dipayun akan eta mah aya penyedot debu teh ya, aya debuan tah kumaha eta pamit teh mah urang gaduh wudu langgeng gitu masa langgeng teh teh hitut tapi dah hitut teh hitut teh kam padahal tertutup pisan tah nya biasa wae memungkinkan eta emang kan urang nya kajalmian mungkin urang batal tah sehingga isya maghrib subuh teh eta mah salatna salat dihormati waktu teu gaduh wudu teu gaduh tayamum urang ninggal jam atawa nabi mungkin aya pengumuman sekarang telah memasuki waktu maghrib urang salat maghrib eh. Walaupun membelakangi pamieu uih di Saudi ka Indonesia bahkan membelakangi kan eh tanya cibat pokoknya mah asal dihormati waktu malah jatuh dosa ayo kodona mah wajib nah, jadi sholat katanya menghormati waktu eh. Kayak di mana mana urang tos beres terus urang tos landing tak eta mah ngodoan nanti nyalse masa nyalse teh pada harita langsung kata nabi ah kayaknya di lembur misalse gitu tos beres ayat tamu dan lain sebagainya nambah we urang tadi catat tilu maghrib isya subuh dan nambah we kata sudah lembur tos rine nambah we nggak ngodoan ulah ayat sangkian ah ada tewudu daripada sholat kayaknya dari kodoan deh harusnya di itu tak eta teh malah tekeninnya naon hikmahna hikmahna bok bilih itu bilih mah bilih urang kabujeng mawat manten kita ditawas ku malaikat teh nah mana teu salat kan adi mah milih hormati waktu tadi na rek ngawaduan dengan kabujeng eta malaikat mawat itu ngarurusuh wae ya gitu mah ya aya toleransian gitu benten sareng urang teu dihormati waktu heula gitu wallah ba'lam maka utangnya, cara kosong terpenuhi, kemudian di tempat-tempat
Buatlah untuk kami kosornya lunak, atau nanti ini berjamaah sarang warga bukan terlalu biasa ya kosornya. Anu kosor mah jadi saya berjamaah sarang orang lain. Oh, eta. Keteukeuh kautamian mah gitu. Nyana kosna, nyana rukso gitu. Nyana rukso gitu. Walaupun berjamaah 27 derajat ya, ya. Namun biasa mah nya jeung anu kosor deui berjamaah. Mun teu aya deui nya urang kenging ke man laisa, bahasa hadisna teh man lam man lam yakut bi ruhsatina fa laisa minni. Kirang langkung dina polihan redaksi hadisna gitu. Barang siapa yang tidak mengambil ruhsah kami, fa laisa minni gitu. Maka bukan golonganku gitu. Tah supados terhindar dari hadis eta, ya urang keukeuh gitu. Lebih baik mengambil ruhsah gitu. Terus pertanyaan kedua tadi tajang kawalar tentang nanti tahiyatul masjid. Tahiyatul masjid mah kan bahasa nanti menghormat masjid itu dilaksanakeunnya di masjid. Tetiasa di bumi kene itu. Kuma upami di halaman masjid tahnu di maksad masjid mah tempat anu emang tos di niatan wakaf masjid walaupun gitu. Tak acan ayah bangunan masjid ya. Contoh emut di masjid dago ya kagunggur teh di payungan teh kan tos diwakapkeun masjid enak terus dirombak ya alhamdulillah gamblung mah gitu ayah pas ditinggali nah hasilnya ayah gogo ayah nan entau hayam perucut jadinya walaupun tak acan di bangunan ayah tos di jantankeun masjid mah eta teh masjid haram hukumna urang naon istilahna teh nganajisan gitu. Sah urang dirinya itikaf. Gitu. Tah sehingga buruan masjid upami eta mang tos diniatan emang masjid terangnya termasuk masjid weh. Gitu. Tah eta matak awal-awal kali itu ngobrol jeung orang dirinya dan lu sabaraha kas dirinya di masjid aya saanu-anu tos ayeuna mah peserkeun batu non semen jeung kesik eta keun bangun aduh moal cekap pokona mah sok lah non bangun kayaknya raya lah ya, alhamdulillah ya terus soalnya kan seseusan jadi itu ngantosan terkumpul dan moal terkumpul asal aja eksennya kan ya alhamdulillah ya terus kan bangun tadi itu hanya mau ngukur gogo ngukur kata dirinya alhamdulillah terus daya ini nah tadi sami di buruan masjid, bumi emang lingkungan masjidnya biasa tahiyatul masjid. Walau alam kecuali WC nih, da WC mah da emang terus dinyatakan kalau fasilitas masjid WC-nya biasa dianggap sholat lagi berharap. Insya Allah kayak kapayun bampu dihiah, bampu kurban, sok sana sudah menang atas. Tapi elmunya aja nih, elmunya. Sekitu nanti saya dudukin, kapan tanya saya kira, sebelum biasa orang tutup doa, mudah-mudahan berkahi umat-umat sadayana segala suci pamaksa dan urang cita-cita harapan guna-guna urang musadarain umat Allah namun tiasa menjang dengan dosa karena kebahagiaan keselamatan dunia akhirat sing dihasilkan sing dilancarkan namun garut kami muka sesah karena rapat mudah-mudahan sing ingin ada digentosan kebingungan buka terbukaan namun wujud terdamang lahir nabatina mudah-mudahan sing ingin enggak didamang kendai anu parantos mayuran urang sadayana sakusuh urang bagi wargi urang guru-guru urang ikhwanina alladzina sabaquna bil iman mudah-mudahan karajina di alam kubur nasib kita bi rahmat mufirah Allah subhanahu wa taala bagi tehilah doakan putra putu turunan urang mudah-mudahan dijatuhkeun jalmi-jalmi anu saleh-saleha ahli ilmu ahli amal ahli keikhlasan ala hadhihi niyah wa ala kulli niyatin shalihah wa hadratin nabiyil mustofa rasulullah sallallahu alaihi wasallam jali batanil khairat wa la bi'atan bis sayyi'ah naqra'ul fatihah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته